Okay. Okay.
Upan segitu itu mantri deui upan deui ere rongsok rongsok selamat dikejebur. Tek oh, buat tek. Seberapa hiji? Opat. Wah, iya euy opat. Acan, ulah galah hiji. Pokala jeung ukri-ukrina. Aduh, poteli wae. Tinggal 4 deui mah. Target 10 opat deui. Jero di wae euy. Aduh. Aya di sisi tadi da nyahoan eta di lapakna eta mah. Sorry bah. Aduh. Jero di wae euy. Aduh, anjir jero di wae ngeunah mun upan teh euy. Colok di wae ku curuk atuh.